dikurangi 5. Oh, 14 dikurangi 5. Oh, 14. Kabehna teh. Kan 14. Tingali. Oh, 14. Kita 14. Ayeuna dikurangi 5. Itu tinggal sabaraha di mana hitung luhur. Oh, tuna. Nah, ayeuna teh berarti tinggal 8. Meureun nasi cokot kulantaran tadi hiji. Ayeuna 8. 8 dikurangi 3. Oh, kesana sabriji. Sabriji kesana. Hitung. Harus dikurangi 5. Nu kerodong bisa datang Gus teh nya. 8. Dikurangi 3. Jalake nu aing nya. Kurangi 3. Sabriji. 5. Sok anu teh yang ke 5 di mana? Heeh. Ayeuna ieu teh bisa dia teh 12 dikurangi 5. 12. Ayeuna dikurangi 5. Oh, sabriji. Kita makan luhur. Ini sapotong. Ya menepi. Kenapa hapus tadi mana?
Itu mah daekeun disada itu daekeun nyada daekeun nama